Wilujeng tepang deui, salam sehat sareng tetep sumanget. Dina waktos ieu urang medar bahasa Sunda kelas 4 pangajaran 7 masih ngeunaan cita-cita bagian anu kadua. Eusi pedaran nu kahiji kawih cita-cita, 2 kecap barang, sareng 3 paribasa. Cita-cita, cita-cita, jadi putra bangsa, bela negara Indonesia, langgeng jaya, adil makmur, Kertara Harja. Jadi TNI Polri, hei, gagah perkasa, siap babakti, kalemah cai, jadi ahli hukum, diplomat teknokrat, ahli ekonomi, petani mandiri. Cita-cita, cita-cita, mangka laksana, budi ajarna rajin. Cita-cita, cita-cita, bareng laksana, budi ajarna tinggi. Hayang jadi dokter, bidan perawat, ngubaran pasien, sangkan gancang sehat. Jadi guru dosen, wartawan seniman, olahragawan, atlet nasional. Hayang jadi pamimpin jujur, wali kota, bupati, gubernur, jadi wakil rakyat, menteri, presiden. Cita-cita mulia, cita-cita jaya. Kecap barang. Kecap barang nyaeta kecap anu bisa nyicingan tempat jejer atawa objek pangrandap dina kalimah. Kata benda yaitu kata yang menempati tempat subjek atau objek dalam kalimat. Kecap barang oge bisa diartikeun kecap anu nuduhkeun barang atawa anu dianggap barang. Jadi kata benda itu dapat diartikan kata yang menunjukkan benda atau yang dianggap benda. Dalam bahasa Indonesia disebut kata benda. Contoh kecap barang diantarana hiji baju, 2 sapatu, 3 bal, 4 sapeda, 5 kantong atau tas, 6 kursi atau kursi, 7 patlot atau pensil, 8 hawa atau udara, 9 cai atau air, 10 sendal atau sandal, 11 tambang atau tali, 12 komputer, 13 motor, 14 termos, 15 rujak, 16 baso atau bakso, 17 katel wajan atau kuali, 18 pulsa, 18 boboko atau bakul, 20 gantar atau galah, 21 manisan, 22 lampu atau bohlam atau lampu listrik, 23 kareta atau kereta, 24 kapal udara atau pesawat. Contoh kalimah make kecap barang. Hiji, lamun rek jogging mah kudu make sapatu olahraga. Kalau mau jogging harus memakai sepatu olahraga, sepatu sebagai kecap barang. Dua, hampir saban poe manehna sok jajan bakso di sekolah. Hampir setiap hari ia jajan bakso di sekolah. Bakso sebagai kecap barang. Tilu, Bibi Yanti ngirim manisan balingbing bawa ti Bogor. Bi Yanti mengirim manisan belimbing bawa dari Bogor. Manisan sebagai kecap barang. Opat, mun rek mareuman lampu mah kudu dicetrekkeun saklarna. Kalau mau mematikan lampu harus dicetrekin dulu saklarnya. Lampu sebagai kecap barang. Lima, manehna nyeri beuteung sabab ngadahar rujak lada teuing. Ia sakit perut sebab makan rujak yang terlalu pedas. Rujak sebagai kecap barang. Genep, Rahma ngajul buah make gantar panjang. Rahma menjolok buah atau dalam Sunda itu mangga buah itu menggunakan gantar atau galah panjang. Tujuh, sangu meunang ngakeul diwadahan kana boboko. Nasi yang habis diakeul, diakeul tuh dikipasin sambil diaduk supaya dingin, ditempatkan di dalam bakul. Boboko sebagai kecap barang. Dalapan, Mida dititah meuli pulsa ka tukang HP. Mida disuruh membeli pulsa ke counter HP. Pulsa ya sebagai kecap barang. Salapan, Dami geus pinter ngagunakeun komputer. Dami sudah pintar menggunakan komputer. Komputer sebagai kecap barang. Nomor 10, ku Kang Maman tambang teh dipake nalian domba. Oleh Kang Maman, tambang atau tali itu digunakan untuk menali domba. Selanjutnya adalah paribasa atau dalam bahasa Indonesia peribahasa. Paribasa nyaeta kekecapan anu geus matok anu eusina mangrupa siloka lakuning hirup. Jadi peribahasa itu adalah kata-kata yang sudah ada aturannya, ada acuannya, dan isinya berupa lambang atau simbol perilaku hidup. Contoh paribasa. Nomor hiji, nyaur kudu diukur, nyabda kudu diunggang. Ya, nyaur itu berkata. Ya. Sebelum diucapkan, segala perkataan itu harus dipertimbangkan baik buruknya ya terlebih dahulu. Yang kedua, nu lain kudu dilainkeun, nu nya kudu dinyakeun, nu ulah kudu diulahkeun. Jadi yang bukan lain itu bukan ya, harus dikatakan bukan. Yang iya ya harus dikatakan iya. Yang harus dilarang ya harus dikatakan tidak boleh. Jadi artinya segala sesuatu harus berdasarkan kenyataannya, harus berdasarkan fakta, tidak boleh berbohong, harus jujur. Tilu, ulah ilmu aju ya. Jangan menasihati orang lain tapi diri sendiri tidak melaksanakannya. Opat, ulah gindi pikir belang bayah, artinya jangan berburuk hati atau berkhianat atau memfitnah dan sebagainya. Lima, kudu boga pikir rangkepan, artinya harus waspada dan hati-hati dalam menghadapi sesuatu. khususnya untuk hal-hal yang mencurigakan. Contoh paribasa nu kagenep. Kudu silih asih, silih asuh, silih asah. Artinya harus saling mengasihi, saling mengasuh dan mengasah. Ya. 7, ulah ngaliarkeun tales ateul. Ya. Ngaliarkeun itu menyebarkan, tales itu talas, ateul itu gatal, jadi talas yang gatal ya. Artinya jangan menyebarkan perkara yang menyebabkan terjadinya keburukan. 8, ulah nyieun pucuk tigirang. Artinya jangan mencari-cari perselisihan, jangan mencari-cari permasalahan. 9, ulah marebutkeun balung tanpa eusi. Jangan memperebutkan perkara yang tidak ada gunanya. 10, bengkung ngariung, bongkok ngaronyok. Artinya bersama-sama dalam suka dan duka. Contoh ngalarapkeun paribasa dina kalimah. Nu kahiji, ari kahirupan sapopoe hayang reugreug mah ulah sok nyieun pucuk tigirang ya. Jadi kalau kehidupan sehari-hari ingin tenang, ingin ayem, damai, itu harus tidak boleh ya mencari-cari permasalahan ya, mencari perkara. Yang kedua, kasasama teh urang kudu bisa silih asih, silih asuh jeung silih asah. Jadi ke sesama, kepada teman-teman, kepada saudara dan sebagainya, kita harus saling menolong, saling membantu, saling mengasihi. Yang ketiga, si Kardun mah ngan bisa mere nasihat ka batur bari jeung soranganna teu ngalaksanakeun. Jadi jalma teh ulah ilmu ajug atuh. Jadi si Kardun itu hanya bisa memberi nasihat kepada orang lain, tapi dirinya sendiri tidak bisa melaksanakannya. Nah, yang seperti itu disebutnya ilmu ajug. 4, kadulur teh ulah gindi pikir belang bayah sabab hade goreng ge dulur sorangan. Ya, jadi jangan berprasangka buruk kepada saudara kita karena saudara kita itu adalah baik atau buruknya adalah masih saudara sendiri. 5, ari nyarita teh kudu dipikir heula, cek paribasa mah nyaur kudu diukur, nyabda kudu diunggang. Jadi kalau berbicara itu harus dipikir terlebih dahulu, harus dipertimbangkan dulu baik dan buruknya ya. Apakah menyenangkan atau menyakitkan orang lain harus dipikirkan terlebih dahulu.